diulah bosen, kaduana ulah mang-mang, yakinkan gitunya. Saburang mah lain bagian ngaturkan ijabah, ijabah ma Allah, urang mah mempersembahkan doa gitunya. Terus itu pun perjalanan. Kaditu nama gitunya. Aya nama tahdi ilaihi wa mudi ilaika. Kadi nama urang mempersembahkan doa ka Gusti Allah, Allah nu ijabah. Kaditu nama ku gue tage doa kepada malan Allah, geus urang teu boga naon-naon teh. Layaro in nafsihi gitunya. Teningali tina dirina aya kaolan, aya kuatan. Teningali kana dirina aya gerakan-gerakan gitunya. Eta cirina jalma anu marifat Allah, cirina jalma anu cekas paningali basirohna. Ari sadaya kepingin hiji pangasihna. Mudah-mudahan urang khususna dina bab doa, lamun anu tadina urang doa teh nu kaingetkeun ka butuh. Nu kaingetkeun teh naon anu diharapkeun ku urang. Ayeuna mah robah supaya jadi doa teh bener-bener jadi ngukul ibadah. Sina jadi acikna ibadah atau minimalna ainul ibadah. Doa teh buktina ibadah. Naon sababna tadi teh lamun nafsu urang ngarasa teu dicumponan, ari doana geus jadi ibadah mah meureun. Gagal hiji upamana teh mah teu kapanggih di dunya, masih aya harapan. Nunggu hasil tina doa ke di akhirat. Naonana tapi teh tapakurna. Merokobahna musahadana dina nalika ngadoa. Jadi sanajan ayeuna nafsu urang asa teu kaanteur ka hayangna, asa teu diijabah, tapi tadi takakur teu ngadoana, tadi merokobah teu ngadoana, tadi musahada teu ngadoana, masih punya banyak harapan kitunya diharep ke di akhirat pikeun narima kana ladang doa anu diisiku takakur merokobah musahada. Lah justru doa anu kontan kitunya direkena ku arifin lamun urang keur ngadoana teh musahada. Lantaran nilai musahada eta dibanding jeung nilai naon anu diminta ku urang ka Gusti Allah secara materi jauh nilaina leuwih mahal musahadah, leuwih mahal muraqabah, leuwih mahal tafakur gitu nilaina. Urang minta pamata mah 10 juta minta teh nilaina. Pada umumna jelema leutik kotara minta 10 juta ieu gitu nya. Paya beta keboga kerja jang budak teh gitu nya. Ingat tadi tadinya kitunya untuk tafakur mana kerana doa dihasilkan buat tema etak kahayang nate akur takdir Allah tujuan kahayang manehna tapi tetap akur temu rokok atau temu sahada sakit itu nanti tuh dia bakal kasampur di hari tapi sok sana janji gana ayana asat berhasil cek pikiran orang ngandi isiku tadi teh eling kagus si Allah naik tangga doana. Masih gede, harapan diharap katanya orang menang keuntungan anu gede. Omo, lamun ayeuna akur jeung pikiran orang katanya. Jeung rencana orang akur, tahayang teh. Tanggal 15 yang boga duit, bener. Tanggal 14 teh geus boga duit. Dari dipatena tanggal 15 katanya ku urang. Barit muraqabah, bari musahadah. Omo, teman, 12 kali keuntungan. Di dunia na orang akur katanya, takdir Allah teh jeung tahayang orang. Di akhiratna orang boga nilai muraqaba, boga nilai musahada, boga nilai tafakur dina nalika urang berdoa. Boro-boro keur ngadoa tafakur mah nya keur urang macul oge, keur urang ngabuat oge, tetep dawuh panjeneng Nabi, tafakkaru sa'atan khairun min sittina sanah. Tafakur sejenak padilahna leuwih untung daripada jalma anu terus salat sunat berang peuting teureun-eureun 60 tahun. Boga sabaraha teuing nilaina nya. Eta teh sejenak tapakur duka dua kali pacul duka sakali macul tapakurna teh dipapayanan ku Allah padilah 60 tahunun jalma anu salat sunat berang peuting teu kaselang kunaon-naon kitunya itu padilah kan luar biasa keuntungan komo bari ngadoa bari tapakurna teh komo ayeuna bari munajat ka Gusti Allah tapakurna cacat ayeuna bari digawe oge tetep nilai tapakur kitunya henteu dikalahkeun ku ibadah-ibadah dohir. Kanjeng Nabi kitunya wa darratun min amalil batini ari segede darroh tina amal batin pangrendahna tadi teh tafakurnya amal batin naik nepi ka muayana nepi ka mutalaah tadi tuh khairun minal jibali min amali dhahir leuwih hebat
padilakna katimang ayeuna amal dohir sabere gunung puluhan gunung atau ratusan gunung anu gede di alam dunia ieu. Pilihan gunung anu gede-gede 100 gunung dilawan ku sagede darro ibadah batin. Puluhan gunung ibadah dohir anu hatena ditunya henteu nepi ka Gusti Allah. Eta jauh di mana-mana nilaina ditunya. Wa darratun min amalil batini khairun minal jibali min amalil dohiri. Segede darro tina amal batin alus atawa anu gede nilaina di mung Allah, gede padilah mung Allah katimang segede puluhan gunung amal dohir. Orang kudu semakin dewasa semakin cari keuntungan. Penyebabnya orang ngaji, orang sih benar-benar nyangan keuntungan seperti naon anu jangan kurang urusan duniawi. Di dunia orang hayang gawena senang, untungna gede, kan gitu. Hayangna ibadah ge urang teangan terus sajabana kana ibadah anu dohir terus urang dipertahankeun. Ibadah ieu ditingkatkeun ibadah dohir, ibadah batinna ieunya tingkatkeun sabeta anu leuwih menguntungkeun ibadah batin. Bisa di jalan jadi ibadah, bisa di mobil jadi ibadah, bisa naik motor jadi ibadah, apalagi bari salat. Aya amal dohir mah di jalan henteu salat kitunya, bulan Sawal henteu puasa kitunya. Amal dohir mah putus-putus, sedangkan amal batin keur puasa ayeuna, tafakur keur puasa musyahadah, keur salat ge musyahadah. Jadi hebat kitunya amal dohir, amal batin jauh di mana-mana dibanding jeung amal dohir. Penyebabna naon? Lantaran amal batin semakin dalam, semakin dekat ka Gusti Allah, semakin jauh tina gangguan. Lamun ibadah geus ayeuna langsung ka Gusti Allah, henteu aya pia-pia anu lain teu dicatetkeun ku malaikat afada. Boro-boro setan ngaganggu, malaikat teh bisa nyatetkeun. Dan geus langsung manehna jeung Gusti Allah. Jurik mah setan komo teu bisa mangihkeun ka nama urang. Atuh teu bisa ngaganggu, da bisa manehna ngaganggu setan lamun urang kapanggi. Amal nu kapanggi ku setan diganggu ku setan. Ari amal anu mulus nepi ka Allah mah ditu nya. Teu make pia-pia sejen. Boro-boro setan kuku malaikat kita terangin langsung manehna berhadapan berhubungan jeung Gusti Allah karena dina puasa anu puasa khawasil hawas teh kabeh amal-amalan teh aya perhitunganna as-saum li puasa anu khawasil hawas li pikeun kami ana ajibihi kami langsung ngaganjarna teu make pia-pia malaikat gitu. Amal-amalan semakin dalam, semakin dekat kita, semakin merapat ke Gusti Allah, semakin leungit dina pelongan setan kita, semakin linglap setan teh bisa mangit. Apa kurung pemateh marah dari etkin yang mengesan, tapi tetap kapakurnya setiap kapangian ke setan. Murukomah makomo, mutolaan mau ayana komodo gitunya, semakin dalam bisa mantak, numantak disebutkan ayana leuwih gede padirana teh diantarana eta lantaran teu aya anu ngaganggu ibadah dohir mah salat mah teh nya loba pisan gangguanana aya ria hayang katempo batur aya sumat hayang kadenge batur aya suhro hayang kamasur tukang ngaji kitu nya duh eta mah digetos si mang uwal malem minggu liwat wae teh si mang kitu nya anteu mah tamatun we kitu nya hatena mah atoh mun disebutkeun getol ngaji ujug kan ya. Anak amalan gugur mesin ngadon ulin mangulu ke padilahan gugur lamun sifat manumah gitunya jadi siksa atau jadi ganyar jadi siksa ayah weria gitunya menang siksa itu ibadah dohir loba gangguan bisa bari ibadah dohirna dipertahankan pake deui amal batinna ibadah batinna kakara mulus kita si ibadah ngaji urang mulus maca Quran mulus sholawat mulus gitunya lumpang kasawah ge mulus berangkat belanja ke pasar ge mulus teu bisa kagang pisan sanajan ena di kategori setan eta kitunya paling resep di pasar sehingga pasar eta kitunya bangunan anu paling dipikar satu setan sabidinya kebohongan didinya pengkhianatan didinya perfitnahan pusatna didinya di pasar kitunya disebut teh syarul buko sejelek-jelek bangunan adalah bangunan pasar khairul buko sebaik-baik bangunan adalah bangunan masjid. Anu jalan mana di masjid, ayo cicing di masjid, ayo jalan mana di lewah banyak. Itu jadi alusin. Ini orang yang cicing di masjid, di bangunan anu hade. Tapi orangnya di mana-mana, itu jadi alus. Dan bakal jadi alus cicing di masjid, mah, anu rajulun, kolbuhu, hayun, makmur.
jelema anu hatena hirup nepi ka Gusti Allah. Rame ta masjid teh nu ngajina hiji ge. Ngajina 40, ngajina 50 aya kabeh teh eling kitu nya. Leuweung teh teu ditepuk ku batur mah. Poe ku ieu teh lamun ditingali ku ajal mun ka sapang. Lamun anu ngariungna teu balik ka Gusti Allah, teh eling ka Gusti Allah. Anu dipentingkeun atawa anu dianggap rame masjid mah nyata nu ibadahna rajulun qalbuhu hayyun ma'mur. Jelema lalaki tawa awewe nu hatena hirup kitu nya. Rame ta masjid. Rame imah teh dipake ibadah. Nu maca Qur'anna balik ka Allah. Nu maca shalawatna di imahna balik ka Allah imah teh rame ngaranna imah. Sibuk ku pirang-pirang pengawal atawa nu hadir malaikat-malaikat anu ngabarengan kana ibadahna jalma. Da setiap ibadah jalma anu mulus. Nepi ka Gusti Allah eta terus didampingan ku malaikat. Malah ku Gusti Allah dijadikan kitunya bentuk penjelmaan-penjelmaan tina fadilah eta anu di pake ibadah ku manehna. Jadi mudah-mudahan urang sadaya wasilahna urang dek ruang riung di pangajian sing jadi perubahan. Ngarubah sikap dahar urang, ngarubah sikap jalan urang, ngarubah sikap berkendaraan urang, ngarubah sikap berbicara urang, ngarubah sikap sholat urang. Nu tadina poho terus ayeuna mulain kitu urang dididik dilatih sina balik ka Allah. Lain wungkul keur sholat tapi segala urusan, segala tindakan supaya balik ka Gusti Allah itu artinya manfaat atau berguna ngariung urang di pangajian. Hay kitu mah urang ngariungna betul tapi na talakon anger kitu kana artina nya. Dataya artina ilmu lamun teu diamalkeun mah cara amal teh jeung ilmu sarua wae. Lain ilmu teu diamalkeun mah karena pengalaman karena beja gitu. Jadi ilmu anu jadi manfaat atau anu pentingin kurang adalah ilmu anu bisa ngarubah karena sikap-sikap anu jelek kurang. Sikap dohir, sikap batin gitu nya, sikap dohir jasmani atau sikap hati orang. Jadi mudah-mudahan menyebabnya urang ngadiung di tempat pengajian, urang sing buru-buru ku Allah Ta'ala dipaparinkeun perubahan sikap semakin baik dan semakin baik terus. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.